makhluk Allah juga urang ayeuna keur nibakeun kasieun nyaeta nu dikehendaki ku Allah sadayana maca tasbih eta. Jadi virus corona ka mana-mana maca tasbih. Walillahi mulkus samawati wal ardi milik Allah. Bahkan sabahalillahi ma fis samawati wal ardi. Ma teh kan logat baheula mah tek-tek bengek walang taga orang-orang gogodongan. Mun ditulis dina kita mah geus sagebeteun. Jadi keur urang mah semua yang terjadi mau bisa terlepas tina kerja Allah oge sadayana dalam rangka bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang salerosna teu kudu sieun ka cida-cida. Eta dari sisi akidah. Salajengna kerja Allah ieu Allah salerosna bade mikeun ilmu ka urang. Kan dina surah Al-Alaq ge alamal insana malam ya'lam. Alama teh kan jumlah fi'liyah, cek bahasa santri mah tajadul wal hudus, kontinuitas Allah ngajarkan manusia. Alamal insana malam ya'lam kan teu apal ieu. Teu aya hiji pemimpin di muka bumi ieu anu bisa sombong. Si Jinping anu mengatakan tidak ada satupun kekuatan di muka bumi ini yang bisa menghalangi langkah kemajuan Cina. Bohong, gak ada. Si Jinping tahu. Bahkan Donald Trump sekalipun kamari mah ningali aja videonya keur diruqyah oge ku tokoh umat Islam. Artinya Allah ingin menunjukkan upami dina surah Ar-Ra'd mah pertanyaan di akhirat, tapi ayeuna ge terbukti limanil mulkul yaum milik siapa kerajaan hari ini. Tidak ada satupun, bahkan ningali di Italia yang demikian dahsyat bahwa tunduk semua. Iya ilmu ti Allah Subhanahu wa taala nu ngajarkeun ka urang bahwa ilmu Allah begitu luas. Allah rek ngajarkeun ka manusia berbagai ilmu. Wayana virus COVID-19 ieu salah sawios hikmahna Allah rek ngajarkeun ilmu. Nu kadua, ilmuna bahwa ieu adalah cara mengajarkan Allah bagaimana mengantisipasinya. Ya kan Nabi nyebatkeun likul lidain dawaun. Kecuali penyakit kolot sebenarnya. Itu biasa diubaran ya sama. Sanajan dipermak dioperasi ge anggar we kan. Sepuh dipermak. Jika ngora deui anggar we jeroana mah kapan back to. Nah, makanya orang mah yakin likul lidain dawaun. Setiap penyakit pasti ada obatnya. Nah, ieu engke anu urang hubungkeun bahwa mungkin teu ieu aya semacam paradigma tina efek perang global. Mungkin efek perang global ngan urang meyakini karena hadis Rasulullah la yahikul makru syai'i illa li ahlihi. Moal keuna rekayasa goreng kecuali balik deui ka ahlina. Gitu kan. Bahkan upami urang bahkan seurkan serbaran di berseliweran di media sosial tentang teori konspirasi bahwa Cina jeung Amerika menuju perang dagang dan di Hubei itu ada semacam produk mesin pembunuh perang biologi nu pada akhirnya bocor anu ayeuna jadi COVID-19 teh wallahu alam. Tapi mungkin wae, mungkin. Dan Allah punya cara bagaimana menyebarkan penyakit itu untuk menunjukkan betapa kuasa Allah. Kan manusia lemah sebenarnya. Eta anu kahiji dari sisi akidah makhluk COVID-19 jeung perkawis bakteri parantos. Ieu kan virus. Virus itu bukan bakteri. Jadi virus itu bukan bakteri saur para dokter. Makanya kangge urang sadaya mah bagaimana ayeuna mabuktikan cara sobarna. Anu salajengna ketakutan ieu kedah anu tadi mah sisi akidah saur sepuh tadi. Yakin dia makhluk Allah, maka cara yang paling efektif urang bagaimana mendekat ke Allah. Karena bisa jadi COVID-19 ge eta ge diwarangan Allah keur maca tasbih. Mudah-mudahan we urang cara yang pertama semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala cek virusna sesama tasbih, pembaca tasbih jangan saling mengganggu gitu kan. Mungkin pada akhirnya jadi enjoy gitu lah pada akhirnya menciptakan enjoy. Salajengna nu kadua dari sisi naon ketentuan syariat. Dari sisi ketentuan syariat memang kurang diajarkan ku Rasulullah tadi tos disagemkeun teh ida samitum atau unafi ardin pala tadhulukan. Mun anjeun nguping aya wabah di hiji daerah anjeun tong asuh.
ngan wa ida waqa'a fiha wa antum biha fala tahuju minha. Ngan lamun eta wabah teh aya di eta tempat anjeun aya di jerona maka tong kaluar. Ilmu nu kapanggih ku urang baheula mah kan teu apa naon social distancing, naon nu disebatkeun lockdown, horeng teh rasul. Maka dokter kesehatan Inggris mengatakan penemu teori social distancing ngajauhan ti jelema. Penemu lockdown, teori karantina Rasulullah. Urang kan teu apal, minimal ayeuna masyarakat tahu tentang ilmu nu eta. Bae mah iraha teuing. MWCNU ranca apal social distancing. Kolot ge apaleun aya di kampung tadi we. Ngajang ka emak apaleun cenah lockdown eta kolot apa. Jadi Allah merek buat kosakata ngukur nyebar di dunia. Hiji social distancing, nomor kedua lockdown. Apaleun. Jadi urang loba ilmu. Loket dawan. Karena cina aya teu syariat-syariat anu ketika sumping ieu seueur. Bahkan virus ieu tidak mengenal agama. Makanya orang ajaran Rasulullah tentang syariat berkaitan dengan cara kumaha menjauhi virus model kieu karena virus tidak mengenal agama. Bahkan Nabi ngaos kiriman di salah satu pakar ahli tafsir Profesor Dr. Fahmi Salim. Anjeunna nyaurkeun bahwa pengarang Jamul Jawame Syekh Tajuddin Subki itu mautna karena taun. Jadi salasa beliau terasa sakit, lajeng Jumat anjeunna khutbah Jumat, besok hari Sabtu anjeunna meninggal dan beliau diputuskan sebagai terkena penyakit taun. Artinya di zaman ulama kapungkur pantas terjadi. Nah, saterasna Rasulullah SAW dina hadis Bukhari kana nyanggeumkeun farri minal majdumi piroroka minal asad. Anjeun kudu kabur tina penyakit taun jika model kieu penyakit pandemi epidemi seperti kaburna anjeun tina tina asad. Nya sapertoskeun tadi Umar bin Khattab ketika bade kunjungan ke Syam dipegat ku Abdurrahman bin Auf maka anjeunna nyebatkeun kenapa Anda keluar? Ya saya nantakilu minat takbir ila takbiril akhir. Saya berpindah dari takbir yang satu menuju takbir yang lebih baik. Intinya bahwa salah sabios arahan karantina social distancing model kieu ku urang secara syariat ieu syariat Rasulullah nu priyogi oge dipatuhi tapi kayak kumaha dina perkawis salat berjamaah ka dituna urang bahas dari sisi mafsadat sareng maslahat. Nah, salajengna para sepuh di sadayana dina sejarah oge para nabi kantos aya nu ku Allah ditetapkan melakukan karantina. Nabi Ayub alaihissalam anu ku Allah subhanahu wa ta'ala diberi kelebihan ganteng kan digambarkan dina tafsir Al-Kabir ayat 17 digambarkan Nabi Ayub ganteng istrina suur wajung harta kekayaan luar biasa anjeunna keturunan Nabi Lut tiba-tiba aya setan hasud didikakeun setan ngabujuk supaya Allah nurunkeun balai ka Nabi Ayub. Makanya seketika Nabi Ayub panyawatna luar biasa, hartana saeb terbakar, istrina menjauhi, tapi kan istrina seueur. Istrina anu setia teh nu panggelisna. Jadi upami aya jengan gelis itu min sunnatil anbiya. Jadi salah satu sunnah para anbiya adalah ajengan teh istrina gelis. Gelis. Kalau mun aya ajengan pamajikanna teh pati gelis eta ge sunnah, ngan sunnah palebah balaitna. Karena ya asal dan nasi balaan alaan dia jadi lamun teu pati gelis teh eta mah sunnah rasul eta ge ngan palebah balaitna. Nah, dina tafsir Al-Kabir dijelaskan sabaraha tahun Nabi Ayub melakdaun mengkarantina nyalira bahkan aya 2 santrina anu tukang nganter anu naogena menjauh. Seberapa tahun? 7 tahun genep bulan. Itu Nabi Ayub karantina. Dina waktos anjeunna 7 tahun teh kan sampai ya Allah naon kalepatan abdi. Degikakeun anjeunna doa terakhir ketika putuhna Robbi inni masyaniya durru wa anta arhamur rahimin. Maka doa anu eta ge amalkeun. Bagian daripada cara upaya batin urang ngadeus ka Allah sapertoskeun doa Nabi Ayub Robbi inni masyaniya durru wa anta arhamur rahimin. Maka seketika ketika anjeunna iba para sebuah bisadena 7 tahun dan 6 bulan melakdaun diri naon terjadi seketika damang lajeng kecer tancai tina tilas ibakna ngaracon jadi simutna tina emas
Makanya lamun urang sadayana engke beres ieu suasana insyaallah kesangge jara di emas. Amin ya Allah ya Rabbal. Nah itu aja. Lajeng Nabi Yunus alaihissalam. Ya Nabi Yunus alaihissalam kan menjauhi ti umat mah ya. Mun ayeuna mah jadi salat di imah ya. Gitu kan. Nabi Yunus alaihissalam naik kana kapal kan dina kapal genjlong wae. Gitu kan. Akhirnya cek nakoda kapal kudu nu alungkeun sabaraha ieu, ami kapal teu goyang teuing. Mata pun adi madi ini udah dua santri budak leutik mah diuihkeun nyandak teori sunnah Nabi Yunus alaihissalam. Akhirnya nu di lotrek teh nu kaluar teh Nabi Yunus tilu kalian. Begitu ya dicaplok langsung ku laut gunung. Sabaraha dinten tang lockdown 40 hari 40 malam lockdown. Tanpa listrik, tanpa tuangeun. Komor ya anu dari Facebook jeung WhatsApp. Jadi karantina urang mah ngeunah keneh tuh WhatsApp jalan, Facebook. Wah, ngacaprak keneh. Nabi Yunus berapa tahun? 40 hari 40 malam. Naon ujung ketika putu Allah keluar tina lockdown-na eta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Itulah sasaduna Nabi Yunus ketika meninggalkan umat dipecelengkeun keluar. Nyeri perihna salirana Nabi Yunus dina tafsir Jalalain persis sapertikeun anak manuk keluar tina endogna dina pada sagalana nyeri saking nyeri-nyerina. Mata urang ge bisa jadi ya kenyerian masyarakat adalah melebihi daripada kenyerian Nabi Yunus alaihi salam. Nah, jadi social distancing oge lockdown teori menurut sejarah, teori menurut para ulama salafus saleh itu terjadi. Nah, salajengna para sepuar di sadayana naon anu kudu dilakukeun ku urang eta kan fakta sejarah paltos aya taun itu sepanjang sejarah paltos aya anu kahiji keyakinan umat priyogi di lalempeng keyakinan umat priyogi di lalempeng nomor kedua buktikeun urang menjadi orang yang sabar mencek Allah teh wa basyiris sabirin kan tahapan sabar teh Allah dijelaskan wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir hiji pamawahan ulah lemah jiwa. Jadi urang ge nya sediakan ruang kebahagiaan. Jadi urang kan maleuput we abdi ge di jero sabaraha cek hampir 20 poe pesantren di lockdown. Nah, keluar mah ini jerak pesawat jadi sama geuning calaka keneh. Maka sediakan ulah lemah jiwa. Pama wahanu tidak boleh lemah jiwa umat Islam bahwa ieu datang ti Allah kumaha urang bisa sobarna secara syariat dicontohan ku Rasul dicontohan ku para sahabat aya sejarah ti para nabina ulah lemah jiwa engke bakal balik deui ka Allah minimal dibalikeun kana tempat lahirna di Cina lain keudeuh ka Cina. Nah nu kadua wa madaupu tidak boleh lemah fisik daupu dengan lemah fisik maka salah sagiosna para kiai, para aktivis harus menggalakkan bagaimana olahraga. Tapi tentunya tidak boleh melebihi tina batasan koridor-koridor nuku para ulama para muslim. Ieu teh. Dina pada nu tadi teh lah social distancing ngecedok di imah lah. Nah, tapi kayak urang secara paparanana. Nomor katiluna wa mastakanu. Tidak boleh menyerah kepada musuh. Ulah cicing bae. Sebab banyak efek anu terjadi kan sepunya. Jadi pamawahanu hiji ulah lemah jiwa. Jadi psikologis tebenan jatuh. Nomor kedua madaupu tidak belah lemah fisik. Nomor katiluna wa mastakanu tidak boleh menyerah pada keadaan sebab banyak problematika anu muncul aja. Ta nomor kaopatna sabarna teh aya deui fabasyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tadi teh saja salera jami mulai maut di tengah umur pasti ditunggu umur idza jaa ajaluha la yastaqiruna sa'ata wala yastaqdimun. Ampun tadi nu ti pamarecan maut eta mah kadina ge geus setru gitu kan ngan dihubung-hubung dan budak kadinya bisa jadi tapi kan umurna geus 82 tahun geus mejeuna maut ogenan. Nah kan ku kondisi ayeuna dihubung-hubungkeun. Nah menurut para dokter jarang budak di umur 5 sampai 15 tahun terkena. Sebab naon? Allah menyimpan bakteri dina awak urang anu bisa menahan setiap virus ieu. Jadi di urang aya kekuatan daya benteng nu sangat kuat. Nomor katilu nah nya nu rentan teh 50 tahun ka ditu. Makana nu 50 tahun ka ditu nya. Nah,
maksudnya kan ambil persediaan. Ngomong tara ngarokok mah. Kayak ngarokok mah bawa virus tapi cak kami dina cangkrong rokok kan aya tulisan awas rokok membunuh mah kan udah deh ayu. Udah. Nah iya kan. Jadi kumaha orang bisa membuktikan cara menjadi orang-orang yang sopan. Salajengna karena enak masalah muncul kan. Teori anapun teori konspirasi itu tadi eta mah urang meyakini secanggih apapun teori manusia untuk merusak Islam, abi yakin Allah bakal nulunganana. Li'anna li hadatin Allahu yahmid. Agama ieu Allah nulunganana. Jadi ketika umat Islam bingung kumaha nulungan orang muslim Uighur. Tatkala simkuring ngobrol sareng Profesor Dr. Saitung tuh, seorang tokoh Uighur. Uighur itu dikarantina lebih dari 3 tahun oleh pemerintahan komunis Cina. Siapanya akan menolongnya? Dan mereka banyak berharap kepada umat Islam. Jadi Islam Indonesia 267, 86% muslim, tapi suaranya belum nyari. Tapi ternyata ku Allah wa qad makaru makrullah wa indallahi makruhum walau kana makruhum litazula bihil jibal. Mereka ingin rekayasa yang super canggih, tapi cek Allah, di Allah aya rekayasa yang lebih hebat. Walau kana makruhum litazula bihil jibal. Salahnya rekayasa mereka berusaha untuk mencabut gunung akidah, gunung Islam. Tapi cek Allah, ingat rekayasa Allah canggih. Ketika muncul iya, Uighur sekarang menikmati indahnya bacaan Al-Quran. Ya kan? Nomor kedua, Allah reka yakinkan bahwa agama itu adalah harus menjadi pendekatan hati seseorang dengan Allah. Nah, sebabnya ketika orang meyakini orang Kristen, Katolik atau Protestan, Protestan, eta ditutup katanya, Protestan. Ternyata di Basilika, pusatnya Kristen dunia, sepi. Bahkan ketika Ka'bah itu di lockdown, berhentikan Allah ngirimkan burung. Nyata kan, burung menjadi tawaf. Cek Allah subhanahu wa ta'ala, enak loba jelema haji bukan karena pendekatan ibadah. Tapi bisa jadi orang mengejar haji karena tidak. Ya kan? Cek Allah dihentikan. Kamu bukan menyembah Ka'bah, tapi menghadap Ka'bah karena dipiwaran ku Allah. Kan? Syiah, pusat naon inti daripada naon Syiah kan? Pusat kesirikan, pusat di mana orang mengkafirkan sahabat di luar Ahlul Bait sekarang menjadi runtuh. Bahkan Cina, pusat anti agama sedunia, wallahi hancurkan. Gitu kan. Maka kunaon dina ayat surah Ar-Rum kunaon umat Islam bunga ketika perang antara Romawi Timur dengan Persia. Romawi Timur eleh tuluy antuk menang, buli batir rumpi adnal abi wa hum min ba'di gurabihim sayaglibun. Kunaon umat Islam jeung Rasulullah bunga ketika Persia eleh. Tuluy Romawi Timur menang sebab Romawi Timur agamana Nasrani, Persia agamana naon? Majusi, tidak beragama lah, persis seperti Cina ayeuna. Kenapa? Sebab segeheng-gehengnya orang beragama itu masih punya konon, masih punya aturan. Tetapi ketika orang tidak punya agama seperti Cina yang komunis itu, mereka tidak punya agama. Maka tingali, abdi ningali bahwa naon korelasina antara ayat duharol pasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidinas, bahwa ieu sakabehna akibat ulah manusia, dan ulah manusia yang tidak beragama itu lebih hancur. Makanya cek asal abdi ngawas salah satu tulisan seorang dokter. Dokternya itu asalnya dari Eropa. Dia mengatakan semua yang terjadi akibat ulah manusia. Pertama, semua virus itu cicingnya kabeh disato ku Allah. H5N1 flu burung dina naon? Dina manuk dina hayam. H1N1 flu babi dina naon? Dina babi. Sadayana dina sato. Tuluy dina anjing virus rabies, dina monyet, dina orai, bahkan dina kelelawar. Itu kan umpami ningali dina hadis kelelawar adalah salah satu nu ngaduduka ka Allah Subhanahu wa taala supaya orang-orang kafir dihancurkan. Nah, maka ku Allah dititipkan hiji virus satu kali ngisingna kelelawar menurut catatan 10.000. Abdi ningali dina tafsir Al-Jawahir karya Said Tantowi, bener tuh kelelawar. Dina tafsir Al-Jawahir, kelelawar itu bisa hidup 50 sampai 150 tahun kan. Ayat kita nggak diabdi gambar lagi digambarkan ku Syekh Jawahir Tantowi mah. Jadi sekali ngising nah itu 10.000 virus.
cek anjeunna dan virus teh kabeh dina binatang. Nah, hiji kunaon doharol pasadu. Leuweungna kabeh geus diruksa ku manusia. Maka sato ayeuna marilu ka jelema. Di imah di kebun binatang. Bahkan kucing mah diharakan kan beurit dihakan, orai dihakan, kelelawar dihakan. Maka terjadilah metamorfosis virus nu tadina di sato pindah ke jelema. Dan itulah Allah ingin menunjukkan bahwa setiap manusia perlu menjaga habitat masing-masing. Maka Allah Subhanahu wa taala ingin mengajarkan ia akibat ulah manusia. Oke. Jadi abdi melihat bahwa virus ia adalah Allah mendatangkan ilmu yang sangat luar biasa. Tadi pisan abdi kayak kiriman di grup saling sapa. Jadi ada sebuah foto dari luar angkasa. Bumi kita, planet orang jadi bersih. Jadi planet orang jadi naon? Jadi bersih kenapa? Sebab aktivitas pabrik semua dihentikan di dunia kan? Di dunia berarti. Maka asap pabrik menjadi berkurang. Dan Allah, bagaimana cara Allah membersihkan orang? Betapa rahmannya, betapa rahimnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi abdi meyakini karena ayat allamal insana malam yalam. Tapi Allah rek ngajarkeun ilmu eta teh ittaqullah wa yu'allimukumullah, kudu takwa heula engke baru Allah wa yu'allimukumullah. Kan cek dina ilmu alat make wau teh aya sabik ala lahik ala sabik. Jadi ketika bener takwa nah prosesna, maka Allah rek ngajarkeun keilmuan. Maka abdi melihat bahwa ini cara Allah mengajarkan tentang ilmu baru bagi manusia. Tetapi ketakwaan orang harus lebih meningkat. Nah, ieu abdi menilai dari persepsi lainnya. Nah, dampak nu terjadi ayeuna adalah orang banyak ngobrol protes di dunia maya terkait kebijakan pemerintah. Dan itu bukan karena kita benci terhadap sosok, tetapi kita kalau boleh dikatakan oposisi seorang pangerasa tadi, itu kan lumrah di dalam dunia demokrasi, gitu kan. Tatkala masyarakat dikampanyekan social distancing atau juga lockdown, tetapi harus kedatangan Cina. Bahkan nembe pisan dari siaran pers Menteri Yasona Lauli, Menkumham, dari semenjak Januari sampai hari ini itu ada 188.000 warga Cina masuk Indonesia, termasuk ke Bintang, termasuk di Kendari, di bandara Halileo gitu kan, sampai diusir ke masyarakat. Nah, orang tidak melihat bahwa Cinanya, karena takdir menjadi Cina kan takdir Allah, bukan pilihan. Takdir menjadi Sunda, takdir menjadi Jawa. Tapi nu kurang dikhawatirkan teh adalah ayat dia sebuah rekayasa bahwa hegemoni Cina semakin nampak di dunia. Nah, iya kedah jadi bagian, ya kedah jadi bagian naon? Pembicaraan. Nah, ya di tingkat elit dia parantos jadi naon? Pembicaraan kekhawatiran dia. Lajeng waktu parantos setengah 10. Kupina pribadi sebagai nyanak perwakilan di beberapa elemen anu detang nyentuh parantos mewakili anu sanes. Dipayun bade di ieu heula anu di luar daerah heula nya. Di Banjar. Di Banjar mah pangarsa anu di Banjar bade usaha anu nyaun. Kang di Banjar Kang. Iya di Banjar. Aya sajalmi program di Banjar. Maka Kang sorna anu di Banjar mah.